Ba aing mandek kasih sarbong lain rek nembak sugan diterima ja aing boga wapak di si abah nya aing nek neangkeun Kunaeun nya aing ti kamari mikiran si Samin bae. Kunaeun nya? Assalamualaikum ayang. Waalaikumsalam. Iya, panjang umurna. Yah, dia bunga. Bejah heueuh. Naik mal jadi kabogoh aing. Heueuh daek aing. Tapi aya syaratna. Asal ulah sampai nyerikeun hate aing. Yes. Ya aing sorangan bae nya diuk salaki eueuh. Anak eueuh ieu kumaha aing lamun neangan deui nya salaki nu kasep tah daripada si paot aing ditinggal-tinggalkeun bae unggal peuting. Iya aing garsel amat ya, deka si Markona ya. Assalamualaikum Markona. Waalaikumsalam. Ti jadi amin. Iya Markona ngalamun bae panas aing. Heeh, bugu ge aing nonggon salaki aing jeung anak aing teu balik Ka mana gitu? teu nyaho apa si paot eta neang pamajikan deui kitu nu lebih gelis bahenol tah meureun. Ih, salah sangka bae dia ye, bisi maker usaha batur. Ngaranna ge pamajikan aya bae meureun curiga mah. Oh sih kalian nama, orang kasih sarboang bae yuk. Heuh hayu. Yes, yes, aing diterima. Wah, I love you. Waalaikumsalam Daria. Kadi Dariu. Raseri bae kadang nu edan. Ih, dia mah teu nyahun. Bugu aing keur bahagia. Bahagia kunaon dia sarboang? Ih, Daria mah teu nyahun. Bahagia ditembak yang Samin. Perilaku dia ye. Ih, Daria mah teu percayaeun bener. Bener. Mana buktina? Ih, aya yeuh, ka aing nyokot heula nya. Heeh, gerak. Ya iya woi, buktina yeuh. Beuh. Bejah heeh, laju diterima ku dia. Atuh heueuh lah. Paling hebat kasih Samin jadi di tangan ge ku si Samin susumputan. Nah, teu nyahun. Kan aing kan keur udah ku dia. Bae laju dia jadian nih si Samin, bae mana peje na ye orang makan-makan. Heeh. Engke tenang bae ke orang jagi suk makan-makan. Siap. Beh, traktiran gratis ya mah. Heeh. Bae tama dia karena gratis mah ampun Markona. Heeh, dia lumayan gratis ieu aing sebeuh kan gratis mah daripada bayar aing duitnya salaki aing teu balik-balik sabulan. Karena gratis mah ampun aing. Aing indek kencan ya, jam motor aing geus bersih. Kincau, penting malam minggu ieu. Diajak mojok ya ku aing di sekedal. San. Di suma aing ka padukun ya. Cinta aing geus diterima ieu. Woi Markona, dia geus boga si Paot. Aing geus boga si Samin. Terus dia jeung Sarmina wah jomblo. Nah jepit bae pasangan masa dia sorangan. Wah. Gak apa-apa jomblo yang penting bahagia. Oh sih, daripada dia ditinggal-tinggalkeun bae. Sabodo lah, hirup-hirup aing ditinggalkeun ge. Nan dia nu campuh aing bae teu campuh dia. Woi orangnya keur baheula mah, urang mulung suluh, mulung kalapa, mulung sake. Nya. Heeh, asur-asurukan kaleuweung. Kita mengenang di yuk. Yuk. Now. Mah je eta nu kitu tah teundeun ka ditu tuh kalamari ampihan ulah di ieu bisi cokot ku batur aing mah. Heeh dia ye mamanes aing bae. Oh, kayak kue ngitenden. Aduh, aing. Karena resel amatnya. Iya, aing loba kosmetik, jualan kosmetik kan. Enggak, ada dari sana. Waalaikumsalam. Ih, teteh. Nawarkan kosmetik kan deh. Oh, coba sok ditinggal-tinggal heula. Bah, ima. Pokoknya mah, nahan ge aya iya. Iya nya. Coba ge eta minyak wangi dijamin eta si ayangna ge. Beuh, Wangi kan? beuh wangi teh. Wangi iya ya aya deh. Yang body iya. Mahal ieu mah. Ja ieu mah. Heeh. Iya iya. Ieu masalah ki aing ge balik beureung enggak pentingnya. Heeh. Coba iya mah ini jadi. Coba Segera dia. pakai lip foundation.
bagus herang denger lagi. Ditawaran nu kieu kumaha bayarna nya aing sieun di ieu doang ieu salaki yang dicakana nyokota nu kieu lah. Beuh. Tarminah ardia rek nyokot moal lamun dia endek aing endek. Nyokot bae yang gendek. Heuh aing ge endek. Can. Laju ieu bayarna kumaha mingguan apa harian? Gampang eta mah. Atuh nek harian hade sehari etanya 1.000. Saminggu eta 7.000. Sabulan 30.000. Gerak mangga. Nyokot bae yuk. Yuk. Ayo, ardia dek harian apa bulanan? Atuh dari aku kumaha? Aing terserah dari bae lamun dari bulanan atau aing ge nyokot bulanan. Aing mah nek harian bae ieu. Oh, geus saya harian bae supaya anu tukang kosmetik teu lalanjung. Siap ayo. Oh, siap ari kitu. Oke, siap. Ibu namanya saha? Markona. Kamar kona. Biasa bae urang teh kelut, Bu. Ibu namanya saha? Sarmoah. Oh, sarwa ke pasar Perbo datang ke Jumat. Kita masih teteh kubisaan. Iya namanya saha, Bu? Sarminah. Sarmina pergi ke pasar. Ibu-ibu mungkin isukan abdi ka didinya. Ya. Salam. Muka deh bunya. Oh, dadah. Oh, bisa yuk.